Qashar dan jama' itu dua permasalahan yang berbeda. Hanya saja rajeun dina peletakan babna sok disababkeun sapalih kitab mah, karena qashar dan jama' sama-sama rukhsah, sama-sama kemurahan fis safar, di perjalanan. Makanya dina pembahasanna sok selalu bergandengan. Padahal qashar dan jama' itu dua hal yang berbeda. Tong sok digabung-gabung. Qashar ngarubah bentuk salat tina rakaat 4 jadi 2 rakaat. Ari jama' mah ngagabungkeun dua salat dilakukeun dina sawaktu, eta ngaranna jama'. Jadi dua hal yang berbeda qashar jeung jama' teh. Aturan mayen qashar lebih ketat daripada aturan jama'. Karena ari jama' mah bukan sebatas rukhsah yang boleh dilakukan di perjalanan saja. Jama' fil hadar di rumah bisa. Jama' karena sakit, jama' karena hujan, bahkan aya jama' karena kebutuhan kepentingan yang bukan sifatnya rutinitas. Ari qashar mah teu aya qashar karena sakit, teu aya qashar karena hujan. Jadi qashar itu lebih sempit daripada jama' yang hukumnya banyak longgar. Sehingga kalau melihat karena kelonggaran dalam aturan jama' pernah muncul bahwa dina bahsul masail jama' karena macet. Ya, jama' karena macet. Ningali jarak tempuh hanya cuman 50 km model cara Bogor ke Jakarta, tapi lama na perjalanan karena macet bisa jadi genep jam. Sehingga banyak pegawai di Jakarta yang aslinya orang Bogor balik gawe di Jakarta misal jam 5 sore datang ke imah jam 9 malam. Maghrib aya dina luhur kereta. Nggak apa itu tuh. Sehingga meminta solusi bagaimana jama' karena macet. Saya masih ingat waktu itu yang menjelaskannya Kiai Afifuddin Muhajir yang sekarang jadi salah satu wakil ketua umum PBNU. Kiai Afifuddin Muhajir itu yang kemarin ngarang syair Alhamdulillahi murabbil alamin kamari menjelang muktamar NU di Lampung. Saya masih ingat pernah ikut sekali seminar beliau terkait masalah pada dasarnya jama' itu diperbolehkan karena masyakoh safar atau karena jauhnya. Di dieu nepikeun ka Tasik kan jauh. Ya artinya sudah bisa di qashar, sudah bisa di jama'. Di dieu nepikeun ka Jawa Timur, ka Surabaya kan jauh. Tapi kalau pakai pesawat masakohnya kan tidak seberapa, wong cuma 1 jam sampai ke Surabaya. Kalau melihat jarak tempuhnya, Jakarta Surabaya itu kurang lebih 800 km. Kalau melihat jarak tempuh, tapi kalau melihat jam, pakai pesawat, masakohnya teu pira.
Berarti kalau melihat jarak tempuh, sanajan ditempuh 1 jam, tetap boleh melakukan jamak. Tapi dibalik, ayeuna Bogor Jakarta hanya 50 kilometer, tapi bisa 4-5 jam karena macet. Melihat jarak tempuh nasa etik 50 kilo, tapi masyakohna leuwih ribu. Kalau melihat masakoh Bogor Jakarta, masakoh lamun keur macet, maka boleh untuk melakukan jamak, tapi kalau melihat jarak tempuh tidak boleh. Nah sebenarnya yang memperbolehkan jamak itu masakohnya atau jauhnya. Saya masih ingat, beliau pernah menganalogikan seperti lampu merah di perempatan jalan. Ketika lampu menyala merah, kita kan dilarang maju, wajib berhenti. Wajibnya berhenti pengendara mobil ketika lampu menyala merah itu karena lampunya merah, karena merahnya lampu, atau karena bisi tabrakan, masakoh tabrakan. Jawab saja, cek mana? Karena lampu merah atau karena tabrakan? Karena tabrakan. Berarti lamun jam 12 malam keur kosong, sanajan lampu merah, Anda boleh menerobos gak? Boleh. Mun aya polisi kira-kira ditilang moal. Lah karena jam 12 malam kan nawan di perempatan, tapi lampu menyala merah. Haram gak Anda lewat perempatan itu? Kalau melihat karena khawatir tabrakannya berarti boleh. Tapi satu sisi cek dedi teh karena merahnya, berarti lamun karena merah nama, ketika lampu nate warna hijau berarti Anda boleh menerobos sekalipun diharup aya mobil. Lamun pas hijau padahal di situ sok aya nu noyon, berarti kita boleh untuk maju sekalipun nabrak dan geus hijau. Lah itu kan kadang kita bingung gitu. Lamun karena lampu, nah berarti begitu hijau boleh kan. Kumaha lamun dihareup kemudian aya nu noyon di jalan anu belah ditu, tubruk wae. Nah kita akan membahas di sini. Ayeuna nu keur trending topik teh naon teh? Ada beberapa artis bari lalaki deh ngingu boneka setan. Boneka setan, boneka arwah tuh. Boneka setan apa boneka arwah? Sing ingat bahwa boneka itu diperbolehkan untuk lakdil banat. Diperbolehkan teh untuk mainan anak-anak perempuan dengan tujuan karena ada kebutuhan agar belajar tarbiyah, belajar ngurus budak. Aing geus jebrog mah komo bari lalaki anu ngurusna. Disayang-sayang menikah dianggap jelema hirup. Coba bayangkeun. Atawa awewe geus jebrog bari geus boga anak, contoh nyendung si Nehal ayeuna make kudu meuli boneka jang naon. Geus 7 anakna oge geus teu kudu diajar make boneka deui. Erek mah diajar bobonekaan mending kana salaki na dianggap boneka kayaknya. Lain. Ittifaq ulama loh kalau saya lihat di beberapa teks kitab, ittifaq ulama bahwa ittihadus surah, mengoleksi, membeli patung-patung termasuk diantaranya boneka, apalagi bentuk bonekanya itu hampir mendekati sempurna jika bayi, kaberat-berat. Itu tina ittihadnya itu sudah haram itu. Koleksi boneka komo lamun geus ditamahan jeung dunia mistis boneka arwah segala. Kita cenah ngagedean cenah ieu teh cenah.
Ya Allah, bari lalaki teh nu ngurusna teh artis teh. Bari lalaki nu ngurusna. Bejakeun teu meunang haram gitu. Nya teuing aya tujuanana sebatas cari sensasi mah nganu jelas haram. Komo kalau sampai kemudian ada unsur-unsur mistisnya, ada unsur boga keyakinan bahwa ini yadur wa yanfa'u, memberikan pemanfaatan, memberikan kemadaratan. Wah, itu mah bahkan bisa jadi musyrik kalau sudah seperti itu. Hati-hati, hati-hati. Gas kosor heula. Babu sholatil musafir ieu bab rek meretelakeun salatna jalma anu bepergian. Innama tuqsoru rubaiyatu maktubatin muadatin au faitati sapari qasrin pisaparin. Yang bisa dikosor tina opat jadi 2 rakaat itu hanyalah sholat fardu nu 4 rakaat. Sholat yang bisa dikosor itu hanya sholat anu 4 rakaat tina sholat fardu. Duhur, asar, isya. Eta nu hanya nu bisa dikosor. Kade duha kumana bisa dikosor. Nya ulah dikosor duha mah nya 2 rakaat we atuh. Sekalian ke taraweh kosor kayaknya. Hanya 3 eta. Duhur, asar, isya yang boleh dikosor. Muadatin anu statusna ada, dilakukan dina jero waktuna. Aufa itati sapari kosrin pisaparin, atawa sholat nuporot dina sajroning perjalanan kosor menang hegae kodok kalawan dikosor tapi pisaparin di perjalanan deui. Kamari keur init katasik duhur kaliwat boga kodoaneun, kamari keur init katasik berarti ngaranna eta teh faitati sapari kosrin. Ayeuna init deui katasik atawa ka Jakarta, tah keur perjalanan menuju ka Jakarta hegae ngodoan duhur anu kamari porot nalika keur init katasik bari dikodoanana di perjalanan dengan cara dikosor. Wa awaluhu ari permulaan sapar seseorang bisa disebut musafir itu adalah mujawazatu surin muhtasin. Teu kudu dibahas jero-jero ieu masa benerna. Orang itu ada yang disebut mukim. Mukim itu menempat di satu tempat, di satu kampung. Ada yang disebut sebagai musafir. Orang berstatus musafir lamun geus kaluar ti eta tempat mukimna. Makanya disebutkan awal dari safar itu mujawazatu surin muhtasin. Geus ngaliwatan batas kampung anu muhtas. Nah, sur muhtas ini hampir tidak ada di kita, terutama di Jawa Barat. Di tiap perkampungan, di tiap daerah, hampir gak ada sur muhtas sekarang. Paling ayatnya batas desa, batas kampung mah hampir eueuh.
paling sok aya tunggul batas desa, batas kecamatan, sok aya gerbang batas kecamatan, batas kabupaten, batas provinsi. Dimana kalau sudah berbicara batas desa atau batas kecamatan, maka eta mah surna lain sur muhtas, tapi sur am. Batas desa itu kan satu batas di mana di dalamnya terdapat puluhan kampung. Satu desa kan ada 10 kampung. Artinya batas desa adalah batas yang mencakup untuk seluruh kampung, bukan batas kampung tertentu. Nah, yang dimaksud ini adalah surun muhtasun. Mun di daerah Jawa Timur masih aya keneh sur muhtasun. Batas kampung anu aya, batasna teh tunggulna aya. Batas kampung B aya. Batas kampung C aya. Karek weh tina 10-20 kampung teh aya engke batas desa. Lamun di hiji kampung aya sur muhtas, aya batas kampung anu tangtu khusus jang kampung eta, maka ketika seseorang keluar dari batas itu, tujuan misal rek Tasik, anggaplah kampung Pasir Angin aya batas tunggulna tuh belah ditu. Ketika orang mau tujuan ke Tasik, ketika keluar melewati batas itu, maka di situ baru status dia musafir dan dia diperbolehkan untuk melakukan qashar. Jadi ngalakukeun qashar teh lain berarti kudu geus nincak 2 marhalah karek meunang ngalakukeun qashar, tidak. Yang penting sudah status musafir gitu saja. Dengan tujuan jarak tertentu. Bahkan lamun teh mah geus ngalakukeun qashar terus terjadi initna karena suatu hal yang tidak diduga, ya gak masalah. Yang penting sudah melakukan qashar, selesai. Tujuan rek Tasik di warung konang ngalakukeun qashar salat duhur, bahkan di jama takdim jeung asar. Beres ngalakukeun jama jeung qashar di warung konang aya telepon ti pamajikan anu ngajadikeun teu jadi teu tulus init ka Tasikna, teu nanaon balik. Salat duhur asar sudah selesai, gak usah diulangi lagi. Karena guru pribados salah sawiosna ketika menjelaskan naon rupa anu berhubungan jeung musafir itu kade lakukeunana cenah lamun geus mujawazatus sur, lamun aya sur. Fa illam yakun, lamun teu aya surna hiji kampung tapi teu aya batas anu tangtu, ya paling tidak pamujawazatu umronin, geus meliwati keramaian naon, keramaian di kampung eta. Itu keur ngajelaskeun masalah perkampungan, karena kan di kampung komo di daerah-daerah pelosok, di Cianjur Selatan misal, di daerah Cijati, Ciburang, wah geus eueuh sur. Aya oge paling gawir, aya oge jurang, aya oge astana, aya oge perkebunan, aya oge pesawahan. Nah, di sini dijelaskan la kharrabun hujira awin darosa wa basatin wa muzawajatu hillatin faqat wa ma'a ardi wadin wa mahbatin wa mas'adin i'tadalat. Ya tergantunglah, kalau misalnya di satu daerah misal kampung nate di jurang, di tebing lah, di daerah pegunungan di tebing, ya paling tidak dia diperbolehkan untuk melakukan qashar teh atuh geus turun kana jurangna.
anu geus dianggap bahwa daerah itu sudah luareun kampung manehanana. Lamun aya tanyakan atuh geus beres tanyakan. Itu loh. Dimana dengan adanya tanjakan sudah dinyatakan bahwa dia sudah keluar dari kampungnya, ngaran keluar berarti geus status musafir. Jadi hal-hal semacam ini merupakan satu uruf di mana seseorang geus dianggap status musafir keluar ti lembur. Masalahna teu aya sur anu muhtas. Jadi awal sapar itu ya tadi bimujawazati surin muhtasin wayantahi bibulugihi mabda asaparin min watonihi au maudi in wanawa qoblu wa huwa mustaqillun iqomatan bih